Nah, karena hidup di kampung adem tiis ceuli panon herang. Aduh. Nah, ngalenyap di jana. Bala aing mah kebon teh recan dibersihan kieu teh. Tapi nah aing mah deka asa aman ari aya si madlakek mah lah. Kitu teu pati teuing khawatir. Aduh, terus sering sata semadlakek suan. Tersangka selain jago gelut si Kehan bisa mainkan suling oge yang samerdu paling sambeurkeun ah. Woi, si madlakek. Kumaha? Sagel. Alhamdulillah. Kemana tuh ayeuna? Henteu. Tadi teh geus di kebun aing teh ngarabutan. Itu tuh jukut bala dengan ngadenge suara suling sia geuningan meni asa merdu. Bina mah geunaheun. Ah, iseng biasa lah. Pada gabut. Kehandap pula orang ya. Kade atuh lah, hati-hati. Ayo setoran ke saya bara duit. Yang ceban jek. Aing mah. Mateuing si bos ngutruk ya. Ayeuna bagian ka markas. Nah, bedo lah, mangkeun. Yuk. Ayo tuh gesit lempang nak. Aduh. Aing mau jalan teh kieu-kieu teuing buang hasik. Tuh. Barudak ditutungan kamarana ya cendaratang. Aing nuan dari tadi isuk. Ampun ya. Hese dianalkeun ya aing kieu carana kudu sare heula ya. Harah teu jenuh lah, pusing ya aduh barudak mah. Kemana wae aing ah. Kang. Punten Kang. Kang. Cek. Ditungguan ti isuk datang weah kieu ieu teh kumaha sih? Aing mah. Tadi diuk. Ya Kang. Wilayah kumaha aman? Setoran kumaha setoran barudak? Nyata Kang. Wilayah teh na teh anu ngahalangan. Saha? Urang mana? Nyata teh apa Kang orang mana nama? Kan ngaranna teh salama si Madlake. Tiap malak teh manehna sok aya ngahalangan. Tapi kumaha setoran lancar? Eta Kang kana setoran teh nanti susut Kang. Jadi hese we.
terhasil. Selama sebulan menang sabaraha pemasukanna? Manya ya setoran sabulan sakieu tebacus sama. Duh hampura Kang. Pokona aing ayeuna teh hayang nyaho. Setoran bulan ayeuna kudu full. Teu cukup duit sakieu. Arek naon? Geus si ayeuna baralik ka tempat masing-masing. Ya Kang. Aduh, boga anak buah teh teu barenang dianalkeun. Manya kudu turun tangan aing mah atuh. Aduh, aing pusing aing kieu carana mah ya. Aduh. Molor ayeuna mah. Tungtung nama jadi aing pakai berat itu. Aing perlu bantuan kasih Bandung. Mana kan sok biasanya di warung. Mana kali itu nang niaga. Tuh. Aing teh kesemat laki. Oho. Ya. Naon itu? Mat laki tadi mah kaditu tuh ini. Mana nya? Kaditu teuing ke mana? Jangan deui ga. Mana marah. Kalau titip arit. Ada langit. Wah, pengen dijual. Itu geuningan. Mat. Udang. Udang. Asia naonan. Lain Mat, mana kemana wae? Yang ajar silat teh di kamar ieu. Jangan maneh. Aduh, gimana ini? Semen. Tuna apa semua? Jangan terjadi ajar silat teh. Aing mah genah hirup teh Kumaha poe kieu we ngopi judi duit loba wae aing. Harek ngopi ya menta ieu mah ieu nya. Tuh cenah di warung kan bener. Assalamualaikum Kang. Jek. Aduh, aya naon ieu tumben-tumbenan? Datang ka dieu. Duh, dengar di mah Kang loba kopina sok kopi heula kopi heula. Alkohol hari ini. Mantap nih. Tumbenan. Aya naon ka dieu, Jack? Iya Kang, wilayah orang geus teu aman. Loba hambatanna. Ek minta bantuan. Sakalina datang ka dieu sia mah aya pangabutuh doang. Nya kunaon kitu? Kawasan maneh? Saha nu ngaganggu? Nyata Kang duh. Kawasan teh ana teh diganggu ku si madlakek. Orang setiap kalinya manehna aya wae. Hese urang di teu bebenangan, teu hasil. Diganggu ku si madlakek. Madlakek mana ieu teh? Teuing orang mana nama Kang teu apa. Kan maneh teh aya wae. Urang rek minta bantuan aya di dinya nyekel wilayah kebon jeung urang. Kajian si Marcos jeung si Imin di daerah di jalan. Oh, gitu. Geus lila engge can olahraga. Hayang tangkeun. Eta wayana di jalan setoran ulah tikakeun
kurang pentaan tadi si Marco hitungannya orang kan nguruskeun heula ieu masalah ieu ya ayo yuk Eko mangga jangan Aduh, bala kebon teh. Saha. Ayo berangkat. Hei, saya nyawa cimat laki di mana? naon nanyakeun guru urang Oh, jadi si anak buah, nak, Kang. ya ngalawan ke aing urusnya di mana? Aduh, penyaho, Mang, penyaho. Ampun, Mang. Ampun. Gurusnya di mana? Penyaho, penyaho, ampun. Kang, Kang, terus bagian kurang. Ampun. Balik tuh sekuat mas. Aduh. Woi. Saya takkan si laki. Susukan Kang. Aing lah, babat. Betul, itu urusan orang. Besok. Tinggal sia jeung aing ayeuna mah.
guys. Kita bisa semua. Dak mana eta? Lumayan oke eta ilmuna. Udah, ayo, udah.